Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Fajar Anugerah Kurnia, kelas abdi kelas 5C, umur abdi 11 tahun, alamat abdi di Cisantur Wetan 012. Di dieu abdi bade nayangkeun ngalongok anu teu damang. Assalamualaikum. Ah, terus teu damangnya. Teu damang naon ah? Petuangan. Lambung. Tiga nama lambung. Antos makan can? Teu acan. Nah, kalau mun obatnya entos can? Tos. Ari aa iya ada aya acis ti dede sakedik. Nuhun nya. Nya. Semoga bisa kaangge yang aa yang bisa masaran naon. Nuhun. Nya. Sehingga lamang dede aya tugas deui nya. Dede rek uih deui ka Cisaranten. Nuhun. Nya. Assalamualaikum A. Mun sakieu wae video ti abdi. Punten mun ada mun aya kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.